Ketika urang nyaritakeun isya pangeran sia saha? Allah. Di mana ayana? Nyaho teuing. Ayo sia teh cak saha eta pangeran Allah? Ma aing aing ngomong pangeran teh Allah. Tah ieu jelema nu kos ieu pinarakaeun. Atawa aya, sia pangeran sia saha? Allah. Cak saha sia? Cak kiai. Habib ge ngomong cenah pangeran Allah. Tah lamun eueuh Habib nu ngomong mah meureun nya pangeranna patung meureun. Ieu ge picilakaeun. Syahadatna can kagambar, sedengkeun syaratna syahadat baqa usuratil musahad fi nafsil musahid. Tetepna gambar kagambar rupa nu disaksian ku urang di jero hate urang. Nu nyaksian. Ketika urang maca asyhadu an la ilaha illallah, kudu kagambar sifat nu wajib di Allah 20, sifat nu mustahil di Gusti Allah aya 20, nu jaizna hiji, kudu kagambar. Sedengkeun eta eueuh pelajaran kitu di SD, di SMP, di SMA eueuh, dek modal eueuh. Mantak lamun teu masantren deui cilaka sia mah sakola datang ka SMA dikerebekeun ka neraka, dijamin ku aing cak aing ka neraka babarengan jeung camat. Lamun camat teh ngaji. Tapi camat urang mah make kopeahna ge mancrit bagus. Berarti ngaji sebab urang Sundanya. Tuh, si hade teu ngaji aing nyampekeun ka sararia supaya di akhirat teu kasalahan. Nitah ngaji aing mah supaya nyaho ka pangeran. Beusi engke ditanya, "Hei, Haji Uci, bulan siap tukang naon di dunia?" Magahan ngaji pernah henteu disampaikan bahwa sekolah SMP, SMA bakal ka neraka? Pernah. Saha sakrina? Habib Salim. Aing mah babari baik wae diteangan ka di akhirat. Beb, sini. Pernah kan saya cerita? Iya pernah. Iya udah, selamat aing jeung Habib Salim ke surga. Habib Rozak milu milu. Masya Allah. Iya syahadat. Lamun urang can kabayang eta ngaji. Teu kudu ka Cilongok kajina, di Jakarta loba habaib, loba ustad, loba kiai. Tangerang di mana ta ajian. Tad sini, kenapa? Saya belum kenal Allah nih. Oh iya sini. Allah itu sifatnya berapa? Lupa saya juga. Oh, belum sah. Kok Ustaz bisa lupa gitu? Proposalnya belum turun nih. Ustaz proposal mah pohoan ka sifat 20, bego tau Ustaz. Masya Allah, datang kaparohan gitu. Daya syahadat kudu kagambar. Maka Kangjeng Nabi dakwah terus nyampaikan syahadat kalimatun thayyibah terus ke anak cucuna sampai ke zaman 461, yakni Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani lahir dari keturunan Kangjeng Nabi nya. Tadi geus dibacakeun manakibna. Begitu lahir tanggal 1 Ramadan nya nama geus teu daek nyusup puasa. Jadi anggeran di negeri Irak asal Syekh Abdul Qadir teu daek nyusu isuk-isuk berarti tanggal 3 Ramadan. Diorok nya nama puasa, diorok kuari ieu di urang kumisna sok pada kieu teu puasa. Sabalika Syekh Abdul Qadir. Insyaallah. Terus Syekh Abdul Qadir gancang cerita be. Umur 12 tahun nyana mamawa sapi. Ngangon sapi milu cak sapi ma khuliqta li hadza ya Abdul Qadir. Maneh dijieun teh lain jangan ngangon sapi ka aing sia mah. Sapi ngomong. Sapi ngomong kata Syekh Abdul Qadir umur 12 tahun. Urang mah umur 12 tahun kiih can lempeng. Kiih can lempeng. Bengkok kene komo awewe mah iraha lempeng na meureun. Tah ieu Syekh Abdul Qadir 12 tahun. Sapi geus ngomong Masya Allah karim. Tidinya bebeja ka mana mak? Kunaon? Sapi ngomong ka abdi cenah abdi mah lain jang ngangon sapi. Masya Allah cak mana? Haji deuk kumaha atuh kuari keneh mah abdi mah hayang masantren ka ditu ka Baghdad. Teu bisa katahan, dibere lah oleh-oleh 40 dinar. Diteundeun di dieu di kaput. Berangkat hiji nya sing bener anjeun teh ulah ngabohongnya. Muhun tengah perjalanan rabek ngaranna aya begal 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 datang cokotan ku begal pasti tanya, "Hei budak, mau naon sia?" "Mawa duit cenah." "Sabar dit, 40 dinar potongan sia mau duit kos kitu." Moal. Teu percaya aya deui begal nu hiji deui. "Hei budak, mau naon sia?" "Mawa duit." "Sabar dit, 40 dinar." "Lah, kos kitu mau duit." Unggal ditanya, Enggak ditanya bebeja, kabeh ngomong aya budak cenah eta ditanyana narenteng bae. Heueuh pugu aing ge nanya. Heueuh pugu bebeja ke kepalana, dibawalah ku kepalana. Hei, saha sia ngaran? Abdul Qadir. Mau naon sia? Duit. Sabaraha duit? 40 dinar. Dina naon ditendeuna? Coba kuari Habib Abdurrahman. Bib, bawa apa, Bib? Sarjana ada juga uang buat saya. Kan kataekan. Kok mau Habib Rozak mah? Bib, apa ada apa di baca? Di Samsu sekian. Musuh Amin Rais ya. Masya Allah. Nah, eta begal lain kuna naon aneh. Budak segede kitu kena langtang. Ieu henteu ngabohong ditanya, ai sia ieu bisa bebeja kieu? Aing mah can nyorang bebeja. Setiap gede begal ku aing can nyorang terang-terangan. Kok sia terang-terang amat? Ieu meunang pituah ti sa? Ti emak. Kumaha cak emak sia? Cak emak kula isuk-isuk nonton TV cenah sia nya. Sore nonton TV-nya. Mentak aing blon sarua jeung maing. Tah eta mah orang Cikupa nu kos kitu. Aja ku ari ngarembet ka Cilongok. Malah gedean di Cilongok TV-na. Boga emak teh tah deuleu Mas Abdul Qadir ceng ulah ngabohongnya mun aya nanaon bebeja. Masya Allah indah. Cak begal teh sia ka emak bae nurut komo ka pangeran meureunana. Aing mah boro-boro ka emak ka pangeran ge geus teu nurut. Sia di ka mana ieu ceng? Rek ka Baghdad rek naon? Rek masantren. Eta kadi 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 ceng dieu kan. Naon kula rek milu bae. Milu ka mana cek ieu? Garong si milu. Milu cek ieu kula milu masantren. Atuh teu nanaon. Sok heula maca syahadat heula disyahadatan dirinya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dibeat ku Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir na umur 12 tahun geus ngabeat eta non begal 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 jumlahna 100 milu masantren. Ngan tengah perjalanan lantaran kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir, maka nyana titah terus ke pesantren Kiai Hamad Dabas titah ti heula lantaran nyana mah titah tapa ku Syekh Abdul ku Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam. Eta nu 100 teh begal jadi wali kabeh. Aing mah babari teh jadi walinya. Heuh, ya camat nuturkeun aing teh jadi wali. Kadanan jadi wali jadi santri atuh. Bupati wau jeung aing teh jadi santri. Komo gubernur mah. Ngan aya presiden geus ngabisik-bisikeun ka kula. Ki Uci supaya mimpin zikir di istana atau saya katanya ke Cilongok, saya pingin jadi santrinya Ki Uci. Ai presiden hayang jadi santri, ai RT henteu. Bingung aing mah. Luhuran mananya presiden jeung RT-nya? Coba mun presiden ka sorga ai RT ka neraka aja kumaha coba ya? Ya Allah, hanas RT teh digaji, hanas ka neraka, rugi 14 tah mah. Tapi RT Cilongok mah ka sorga kabeh. Lantaran nyana ngabangun masjid ya hasil RT ya. Mentak luar biasa teh, geura paraes ya teh. Ka sorga kajen kumaha ge.